ketika dek maut jol malakal maut. Fa idza kana ar-rajulu sholihan di mana-mana soleh. Fala tazalu yugolu laha zalik hatta takhruja. Teureureun malaikat bari nyabut teh Allah ridoeun ka anjeun ulah sieun-sieun dicabut. Tenang maneh, Rabbin radin ghairi ghadban. Mantak geura senyum. Mantak mayit teh senyum lantaran malaikatna ngomong kos kitu. Tenang baik kaluar, terpuji anjeun mah kaluar ge, jingsing bunga lantaran pangeran ridho engkau. Eta teh terus baik datang ke hata tak rujat kaluar dengan senyum kadeuleuna marah mah aya nu dibere pandangan surga. Nyana asa isin keluarlah cai mata ku teu pantes rarasaan teh hirupnya sakedengnya ibadah koski tapi dibere bakal uluh itu surga nu pohara rasa isin aya ceurik nyana ku bungah jeung ku isin. Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma kamari nyaritakeun tentang jelema-jelema nu teu iman ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jelema nu teu iman nalika sakaratna kamari geus dijelaskeun. Dicicileh ku malakal maut, ditanya, dihina-hina, aina ma kuntum taj'un, mana pangeranmu ku maneh disembah-sembah, hadir ke coba. Ternyata atuh memang pangeran, lain pangeran. Nyana wa syahidu ala anfusihim annahum kafiri. Ujung-ujungna di akhirat digejebur-gejeburkeun ka neraka. Silih salahkeun nyana di jero neraka ka pamimpin-pamimpin. Pengikut-pengikutna nyalahkeun ka para pemimpin-pemimpinna, pemimpin ge embung disalahkeun. Atuh terjadilah karicuhan-kaributan di jero neraka. Akhirna diputus ulah raribut. Fazukul azaba bima kuntum taksibu. Rasakeun bae siksa neraka. Uka bangkawarahan, kakufuran, kamusrikan, kamunafikan, nuku anjen di dunia dilaksanakan. Gas, ulah silih salakan, rasakan kuarima. Masya Allah, masya Allah. Dilanjutkan ku Gusti Allah dengan rincian-rincian. Supaya lebih jelas deh. Kumaha tentang jelema-jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah jeung kumaha jelema anu iman terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Dirinci ku Gusti Allah. Abeh jelas, mantep, masuk ka jero jajantung. Supaya di akhirat ulah aya silih salahkeun. Allah ngajelaskeun abeh ke di akhirat oh jaheuh ye yeah. Innal ladzina kadzabu bi ayatina wast
تكبروا عنها والله أعلم بمراد سنيانيا نجلما أنو ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula ayat mengenai tentang usuluddin tentang katauhidan ayat anu ngajelaskeun bahwa pangeran teh allazi khalaqas samawati wal ardh wa jala zulumati wan nur nyana teu percaya kapirin-kapirin teh teu percayaeun kana ayat bahwa anu nyiptakeun langit jeung bumi katutesina termasuk neraka jeung surga adalah Gusti Allah nyana teu percaya hiji alladzina kadzabu bi ayatina wastakbaru sombong diciptakeun ku Gusti Allah ti eueuh ka aya sanggeus teu aya ku ari dihirupan ku Gusti Allah di jero hirup teh diutar atur ku Gusti Allah pausahaanana aya nu di politik aya di dunia ekonomi aya di dunia budaya jeung sajaba-jaba anu di pertanian dan lain sebagainya diurus ku Gusti Allah tapi nyana ngabohongkeun kana ayat ketuhanan Allah iyalah alladzina kadzabu bi ayatina wastakbaru an nomor kedua na jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula urusanana ahkam syar'i geus dijelaskeun ku Gusti Allah berbagai ayat-ayat anu nyaritakeun tekan tentang hukum-hukum syara' mengenai tentang wudu, mengenai tentang salat, mengenai tentang haji, mengenai tentang puasa jeung zakat, nyana ngabohongkeun ka Gusti Allah. Teu percaya ayana salat, teu percaya aya kewajiban zakat, teu percaya aya kewajiban haji, teu percaya aya kewajiban puasa. Nyana adigung adigula teu ngalaksanakeun eta. Yeuh. Innal ladzina kadzabu bi ayatina wastakbaru an jelema nu ngabohongkeun ka ayat kaula adigung adiguna sombong jauh tina percaya kana ayat dua mengenai hukum syara wa imah jelema teh iman imanna mah ka Gusti Allah teh cuman tetep ngabohongkeun kana ayatna iman ai pangeran mah mun ditanya Gusti Allah iman lamun ditanya saha nabi Muhammad nabi teh tapi nyana seakan-akan ngabohongkeun ketika Al-Qur'an ngajelaskeun bahwa ieu teh riba kredit ala kuari riba langsung ngalaksanakeun bae sarua jeung innal ladzina kadzab bunga bang riba terus baiknya anak nyokotan duit bang dendeng dicokot bunga anak innal ladzina kadzabu bi ayat tina wastakbaru anha muamalah muawalah nanggis ta'ala Al-Quranul Karim nges ijab kabul tarima melijeng tarima ngajual dimananya na nyokot barang dimananya na transaksi geus jauh tina aturan-aturan syara' make aturan-aturan Yahudi ieu geus sarua innal ladzina kadzabu sanyana jelema nu ngabohongkeun bi ayatina ka ayat-ayat kaula wastakbaru anha sombong teu daek nganut teu daek nuturkeun kana aturan-aturan Gusti Allah kumaha tah jelema nu kos kararitu la tufattahu lahum abwabus samaa moal dibukakeun jang nyana lawang langit tutup geus puguh kafir manu teu percaya ka ayat-ayat Gusti Allah mengenai ayat uluhiyah ketuhanan mengenai ayat nubuwiyah sifat kanabian teu percayaeun jeung pangeran teh Allah teu percayaeun bahwa kanjeng nabi urang teh sebagai nabi terakhir eta mah jelas-jelasan lastu fattahu lahum ababus samana jelas anu musyrik lain nyembah ka Gusti Allah endahan nyembah ka patung Nasrani Tritunggal Yahudi Uzair kitu kene Sinto Matahari dan lain-lain sebagainya Gajah Mada dan lain sebagainya nyembah ka batu ka patung ka kayu ka makhluk la tufattahu lahum abwabus sama moal dibuka lawang langit jelas tamah iya ba im
cuman ka Gusti Allah. Cuman bedegong. Bedegong. Imahna deket masjid, nyanana iman ka Gusti Allah, tapi teu nyaoheun mun ditanya lawang masjid sabaraha teu nyaho. Deket musola tapi teu nyaho ampar musola kos kumaha. Deket majelis taklim tapi teu pernah nyana diuk di majelis taklim. Instruksi salat teu pernah ditolelin. Itu keneh Ramadan batur mah puasa nyana ngagoreng sangu sial jasa. Masya Allah, baheula mah masih keneh ditutupan uncang-uncang kadeuleuh sukuna doang. Kuari mah geus terbuka. Kuari mah geus terbuka. Weh, nu ngaran mabok aya di nyana, ngaran judi aya di nyana, ngaran maling aya di nyana, korupsi aya di nyana. Iman ka Allah ngan teu make aturan-aturan Gusti Allah. Innal ladzina kadzabu bi ayatina wastakbaru anna tatab la tufattahu lahum abwabus. Mah dibukakeun lawang langit moal. Emang kumaha kitu kieu? Iza urija bi arwahihim ilaiha ba'dal maut. Ketika diangkat rohna ka langit sabada maut. Bayuh batu biha ila sijin. Diturunkeun deui langsung di kadara ka sijinkeun. Bikhilafil mu'min, beda jeung mu'min, fatuftahu lahu, dibuka lawang langit. Wa yus'adu biruhihi ila sama'is sabi'ah, diangkat rohna terus datang ke langit ketujuh. Masya Allah. Kie lalakona. Kangjeng Nabi dongeng, cek Kangjeng Nabi, wahai para masyarakat, ayuhannas almayitu tahduruhul malaikatu. Ketika seseorang sakaratil maut, hadirlah didinya malaikat. Urang ya bakal sing hade. Ketika dek maut jol malakal maut. Fa idza kana ar-rajulu sholihan, di mana-mana saleh. Iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, pelaksanaan syariatna eueuh anu coceng. Salat, puasa, zakat, haji, saleh lah. Kumaha teh cek malakal maut? Ukhruji ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ukhruji ayyatuhan nafsut thayyibah. Kanat fil jasadit thayyib. Ukhruji hamidatan wa abshiri bi ruhin wa rayhanin wa rabbin radin ghairi ghadban. Cak malaikat, hai ruh, kaluar anjir. Ukhruji ayat Tuhan nafsul mutmain. Ukhruji ayat Tuhan nafsul tayyibah. Kanat spil jasadil tayyib. Bari dicekel tak tak taku malaikat. Bari dicabut lalaunan, hai roh, kaluar maneh lalaunan. Roh nu bagus, nu seungit, nu aya dina jasad nu seungit. Kaluar anjing, sebab anjing mah sanajan kumaha ge hamidah terpuji. Ulah sieun bungah anjing, biruhin waraihan warobin rodin goiri rodin goiri kodban. Allah sukaan jasa ka anjing jeung teu bendue. Hayeura kaluar. Fala tazalu yuqalu laha zalik hatta takhruja. Teureun malaikat bari nyabut teh. Allah ridoeun ka anjeun ulah sieun-sieun. Dicabut. Tenang maneh,
Robin Rodin Gairi Godban. Mantak kira senyum. Mantak mayitnya senyum. Lantaran malaikat nak ngomong kos gitu. Tenang baik kaluar. Terpuji anjeun mah kaluar ge. Jingsing bunga lantaran pangeran ridho. Enggak aja. Eta teh terus bae datang ka hata takruja kaluar dengan senyum kadeuleuna marah mah aya nu dibere pandangan surga nyana asa isin kaluarlah cai mata ku teu pantes rarasaan teh hirupnya sakedengnya ibadah koski tapi dibere bakal uluh itu surga nupohara rasa isin ayak ceriknya ku bungah jengku isi keluarlah roh jasad mah dicerikan ku anakku pemajikan mun salah kita ku hande tolan ku dulur kabeh tatangga kara rumpu eta mah bangke ieu roh dibawa ka mana summa yuraju biha ila sama tuluy ditaekeun ka langit begitu datang ka langit pertama fayastaftihulaha malaikat menta dibukakeun lawang fayugalu cak penjaga man hadza saha ieu nu dibawa. Ya kuluna ngomong nu mararawa teh fulan bin fulan ki anu putra anu ieu mah coba tingali ningali heula bukuna coba ditingalikeun bukuna geus tanggung jawab kula jeung malaikat ulah aya dipersulit ieu mah oh aya geus kos kitu atuh ditu dibukaan deui bukuna geun teh. Nges tadi bukaan deh japanan malaikat na langsung no ngomong atuh. Nges ngeran kos urang deka panggil jeng presiden numawana kapolda atuh nah. Tapi lo mau numawahan sih pan dipersulit. Ikan kapolda numawana. Oh iya langsung. Malah ges aya stiker na atuh. Wehey ges aya stiker segala rupa. Tina mimiti mobil lagi ges aya stikeran. Oh langsung. Waduh langsung. Iya ges arwa. Bulan bin bulan, coba lihat surat-surat. Kudu dipersulit deui, dalah stiker tuh, stiker Golkar kan. Aduh, masyaallah. Ulah dibawa bae sia Golkar ka langit, bahaya sia. Dijejek bisa sia kawalai. Kubata jeung malaikat di luhur marhaban bin nafsit thayyibah kanat fil jasadil thayyib. Selamat datang. Untuk ruh yang bagus, yang wangi. Anu aya dina jasad anu bagus udkhuli hamidatan wabshiri biruhin warihanin warabbin radin bigerid godban kaula ge geus diamanatan ku Gusti Allah lamun aya roh nu model kiamat titah dilangsungkeun atuh langsung wala tazalu yuqalu laha zalik terus bae di langit kadua kitu keneh cak penjaga langit kadua kula geus dititipan lamun aya roh model kos kiamat titah dilangsungkeun bae dibukakeun langsung bat naik ka langit katilu. Di langit katilu ke penjaga nagis jahuan. Lamun air roh nu model kos kitu titah dibukakeun lawang. Langsung. Langit kaopat kitu kene. Kula geus dititipan lamun air roh nu model kos kitu titah dibukakeun. Tanpa ditanya derat dibuka. Terus hata tantahia ila samai sabia. Datang ke langit nomor ketujuh. Langsung ke ditu. Ya Allah ya Rabbi datang ke ditu. Di alam kugus ya Allah. Cek Gusti Allah aingnya wasalilah hirup anjin. Waktu di alam dunia, waktu di bumi aingnya ho kahirupan sia. Dina urusan-urusan naonna geus teu kudu dicaritakeun aing anu nyiptakeun sia. Sia tea ka musala, ka masjid, ka majlis salim. Maulid dan rajaban ngaji jeung sajaban batur aya kesulitan ditulungan ku sia kapan. Kitu kene aya nu perlu bantuan-bantuan ku sia dibantuan aing geus leuwihnya nu mantak aing suka jasa ka sia geus ku ari mah balik deui ka ditu
maneh kuari geus aya di alam barzah. Tuh, jasad maneh kuari neuk di pandian. Geura ka ditu, teh turun deui. Saheng jelema di handap. Masya Allah Karim. Asa saendeuk-endeukeun ieu nu kolot mah. Asa moal kebel deui teh atuh kitu rarasaan, asa na aing moal kebel tak kos kitu tah. Deureus tah lamun kos kitu mah ngeunaheun jasa pan. Aduh, komonung geus diabetes. Darah tinggi geus aya, bobogaan geus teu hudang-hudang. Ah, ieu mah aing mah asana geus moal kebel deui. Cepet ya kakak panggih kos kita, ieu teh cepet. Nah, ieu Gusti Allah nikmat amat karasan. Ngeunaheun jasa. Dipandian lah mayit, nyana milu ke tempat mayit, ngepet tempat mandian di luhur. Nyaho nyana itu aing, nu mandianna saha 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 nyaho jasa. Udangkeun, diukeun, balikeun nyaho. Beres dipandian dibawa ke petengahan geus disiapkeun boe. Langsung ditendeun di luhur boe. Kapasan, kapas-kapas nyaho, urang neuleukeun roh urang teh itu aing teu keur di kapasan ku saya ku Amil. Oh, cincin aing dicokot ku Amil. Aduh. Sial tak Amil. Usim cincin nyokot cincin. Bungkus ka hiji, bungkus ka dua. Beres, asup roh urang ka digase. Bungkus ka tilu, mun tilu lapis jangan nya na mun dua lapis bungkusan ka hiji asup ka dina. Langsung dipocongkeun talian urang saya di jero dirinya setalian pas pocongkeun reketak nu kenceng pocongkeun reketak masyaallah endek saha bae model kos kitu pengusaha kos kitu petani kos kitu pejabat kos kitu kiai kos kitu ustad santri kos kitu geus puguh eta mah jana mah salala darjawara ge geus kos kitu bae tukang cimplong gitu bae geus kabeh dipocongkeun bawa diasupkeun ke jenazah kerangka langsung bawa ka musola ka masjid atau di mana mulai di salat urang ge di dinya ngadenge urang teh ngadenge masyaallah tah ieu salatan salli ala hadal mayit ngadenge Allahu akbar termasuk lamun di dia nyana bagus nu geus dibuka lawang langit kaluhur doa nage langsung nyangsung dibuka blak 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 kaluhur masyaallah masyaallah ngineun luar biasa. Beres didoain, geus hayang geugeuraan. Sakumaha urang dipangantenkeun sanajan loba jelema ge hayang geura baralik we teh jelema. Sial jasa sagala ngobrol sagala naon geus teu betah aing ngadenge sora jelema teh. Hayang kokonci bae geus, alamna nu beda. Nah, beres. Kubu mentak di Jakarta di kitu nu sok urang di zarahan teh luar batang nya nama kaluar ti heula ku hayang geugeuraan-geugeuraanan mentak disebut luar batang ge Habib Abdurrahman teh kaluar ti heula masyaallah kari sukeun ka jero bukaan urang aya dirinya karasa bacaan gelung tujuh gelung tujuh itu ina anzal tenden di nasirah tenden di beheng tenden di pundak tenden di dia di cangkeng di bujur dan lain sebagainya. Nah, saya gegeraan bae urang teh teh gegeraan sebab urang geus kapangi panjing Gusti Allah. Sebab di jero kubur teh bakal aya naimul kubrika nikmatan kubur. Geus bayang gegeraan biasa tak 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 kakarak dikitu-kitu doang geta. Urang mah kadeuleudna poek nyana geus mulai nyai-nyaian caak. Kakarak di pasangan doang nyai-nyaian caak. Langsung korolak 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 korolak. Kos kitulah.
Kuari majelma anu ngabohongkeun ka Gusti Allah. Innal ladzina kadzabu sa'nya-nyana jelma anu ngabohongkeun bi ayatina ka ayat kaula. Ngabohongkeun kana ayat ketuhanan, tepat saya pangeran teh Allah, kafir musyrik, munafik. Innal ladzina kafaru bi ayatina sa'nya-nyana jelma-jelma anu ngabohongkeun kadzabu bi ayatina. Percaya karena ayat-ayat percaya tapi tegak laksanakan baik kawarahim cak Allah haram mabok terus baik cak Allah haram zina terus baik cak Allah haram maling terus baik korupsi terus baik malah tinggal sholat tak pernah sholat jana tak pernah puasa tak pernah zakat. Asarek lila bae hirup teh nah iyalah jelema nu ngabohongkeun ka ayat kaula wasakbaru anha sombong adigung adiguna teu daek sujud ka Gusti Allah la tufattahu lahum abwaabus saba ketika paehna cabut rohna kubaha eta jelema nu kos kitu ba iza kana rajul suan di mana-mana si jelema na ieu buang kawarah model tadi gola malaikat nyabut nyawana ukhruji ayya Tuhan nafsul kharisa karat fil jasadil kharis hei aruh nu bau kuahin kambena ruah nu tores ya ruah nu bangkawara nu ayah dina jasad anu bangkawara keluar sia bari cabut keluar sia sekaligus diasukkan di dalam hei rauh anu buah kawaras cabrak bau siya anu ayah ngancik di nerjasa anu bau di jore kawaras siya ukruji saat kajerokan di Masya Allah karim kawarken hat lo bandung ngejuak lantaran malaikat ngomong kos gitu boro-boro kersakaratil maut cacak-cacak urang dicarekan ku tatangga urang dicarekan ku bos urang dicarekan ku polisi urang dicarekan ku jawara ngegeter-geter nagelein lalagaan iya makan terakhir ima malaikat nyarekanan ka urang hei loh nubuang kawara tol siap goblok siap bau aing ngambil siap nu ayah din awak siap bau jabret boreng keluar siap set salangap nage geus hese nyaritakeunan dedeleanana geus hese nyaritakeunan teu kudu dibere pandangan neraka ku dicarekan ku malaikat nage geus lain lalawara kaluarlah roh saat bawa ka langit tugas malaikat datang ka langit pertama ditanya nyana tetep bae menta dibukakeun lawang buka pintu cek numawa ulah tugas man hadza roh saya roh jawara ada kali ai coba buku dan bae dibuka bei Golkar aya waduh korupsi aya di dinya eceng gondok aya waduh geus macam-macam gas aing dititipan ku Gusti Allah. Ketika ayah roh nu modal kieu meunang ditaekeun ka luhur langit kos kieu mah. Mburaing mane tugas-tugas bae bawa deui ka handap. Bawa deui. Aing teu beurang jalan mana bae teu bisa naik ka luhur. Yeulah ayatna. Innal ladzina kadzabu sa'nya'na yahudi yahudi anu henteu percaya ka ayat kaulan wagung. Nasrani nasrani nu ngabohongkeun ka ayat kaulan wagung. Konghucu konghucu Buddha-Buddha Hindu-Hindu berbagai agama-agama anu kafir ngabohongkeun ka ayat kaula tentang ayat ketuhanan. Kitu keneh jelema-jelema aing iman mah iman ka aing cuman teu make kana aturan-aturan aing. Geus dijelaskeun eta haram tapi ditabrak bae geus dijelaskeun eta teu meunang tapi ditabrak bae.
Deres tu tanyaho, padieu mah nya nanyaho. Ngegeleng-geleng unggal radio, unggal televisi anu ngajelaskeun kitu keneh pangajian-pangajian bahwa mabok teh haram, nyana tukang mabok zina teh haram, tapi terus bae maling teh kapan haram, tapi terus bae menganiaya teh kapan haram, tapi terus bae kazabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama, teu bisa dibuka lawang langit, teu bisa sama sekali. La tufattahu lahum abwabus sama. Cek malaikat aing dititipan ku Gusti Allah, roh lu model tos kieu teu beunang liwat ka luhur, turunkeun ka hadap. Iyalah idza urija bi arwahihim ilaiha ba'dal maut, ketika ditaekeun rohna ka langit sabada maut, fayuh baktu biha ila sijil. Malaikat anu nganterkeun roh tersebut ka luhur langit, langit pertama teu narima, otomatis dibawa we langsung ka neraka siji. Tempat tak ditu berat aing mah mawa sia tah tempat sia. Kunaon aing dilojokeun ku sia cek malaikat? Berat aing mah mawa sia. Cicing sia di dieu. Cak roh ulah waka di dieu lantaran kula tuh candi kubur. Anterkeun heula ka ditu ka imam. Loba kahayang. Sagala mah tadi anterkeun. Duh kula ge mun nyaho mah lempang sorangan ngan teu nyaho. Aya aya. Karek malaikat. Malaikat teh teu kudu ngalengkah. Tah cicing tijas ya. Neuleuh nyana. Oh, tu jasad aing. Aya nu calangap bae. Nu mendelik bae. Kruh kapir teh kos kitu. Kitu keneh jelema-jelema nu maksiat ka Gusti Allah. Ih. Kunaon aing calangap bae cak yeun teh. Yeun nu ngomong sorangan. Di pandian langsung beres bawa ka petengahan langsung dibungkus tetep bae nyana asup ka dinya. Nu jore nu bagus asup. Bawa langsung ke kubur. Mulai ngejoak nyana di jero kubur. Sebab nyana nyaho bakal disiksa. Hawa kuburan geus karasa ku nyana kakarak asup ka kubur doang geus panasna luar biasa. Poekna nu pohara jasa. Langsung ditatabankeun. Beres korolak-korolak-korolak. Nyana ngajerit sabenerna mah merontah nyana teh. Wah, aing bakal disiksa nyaho jasa panas. Bos beres. Iyalah. Roh anu la tufattahu lahum abwabus. Datang ka irahanya na disiksa, datang ka terus di alam barzah teh, datang ka kiamat. Ente eren-eren disiksa, dibonggol, disiksa, dibeuleum, dijero kuburan teh terus bae disiksa. Masyaallah. Lu tadina di dunia sesenangan hotel main hotel, rencana makan isuk-isuk di Inggris, sore-sore di Perancis. Wah, mun di urang mah Jakarta, Bandung, Surabaya, terus-terusan. Lu tadina transaksi berbagai kota. Di tempat transaksi lain sakada transaksi, eta teh untuk melampiaskan hawa nafsuna. Pesen wanita-wanita cantik waktu keur di dunia teh masuk Jakarta, woi aya orang Jepang, hayang orang India tinggal ngebel bae, hayang orang nego sekalipun aya. Terus keur di alam dunia na kikituan bae keur mamanehanna mah memang kafir, dunianna nya nama kafir mah ieu nu iilueuneun anu janda jadi pejabat tinggi teras atas, tapi nyana henteu maelu kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Nyana jadi gubernur, nyana jadi bupati, nyana jadi camat. Nu teu maelu kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim nu aya. Haya pelampiasan nafsu jeung nafsuna bae. Ieu rata tufattahu lahum abwabus sama. Anu tatadina di alam dunyana terus bae perpajakan teh dileg-leg bae kumanehanna padahal kan eta teh haram. Tapi kan geus aya aturanana ieu mah janagara pas kitu sabodo ieu mah keur carita Al-Qur'anul Karim. Atur Gusya tamah urusanana urusan dunia, tapi Allah nyatakeun haram tetekos itu sakadar supaya nyaho bae bahwa pajak teh haram, asal haram. La tu
Al-Fat tahulahum abbabu sama modar siapa dibukakan lawang langit korupsi siya sejadi-jadin asalnya obay oh saya balain dekalaan aisyya kerharayama oh semai paesya latufat tahulahum abbabu sama aisyya daik mana zolim hai jadi polisi hai jadi abri hai jadi pemerintah zolim rakyat tu siya perek tu kawasan baik osia maka aturan-aturan Yahudi jeung Nasrani oh nu ngalarang palu bisa ngalarang kiai mana nu ngalarang ustad mana nu ngalarang rakyat mana nu ngalarang keur bojeung Nasia keur boga ka kawasan paesnya la tupat tahulahum ababu sama geram modar sia ngajelaskeun ta Al-Qur'an lain cak aing aing mah ngan sakadar ngajelaskeun doang geram modar sia DPR kira modar siap pejabat anu asok ngazolim ka rakyatna paes ya latu fattahulahum abwabus teu percaya paes ya kuari buktikeun ku sia sok geura hayu mun teu ngaji pan urang teu nyaho ku ngaji ge alhamdulillah cak DPR kadu ngaji aing paye minggu hareup aing moal ngaji ulah ngaji sia abeh ulah nyaho abeh leleb sia disiksana jehe perang sana tak ke saya perang sana emang kumaha gitu ayo sia bawaan ku sia kiai berean ku sia nudaikan mah abe sarwana ke diri tuna jehe perang sana datang dari baik perang sana iya sih gak ada lain lala orang iya latu fattahulahum abwabos nu mantak guru-guru ngomong lain hiji lain dua karena jabat di Indonesia pae masya Allah nu mantak Gus Dur mah Gus Dur dasar jelema luhur ketika manehanana di demo tita turun eta teh lamun deuk naik babari jasa aja kasalahan anu jelas mah eueuh geus eueuh dijelaskeun lu mantak Ansor kabeh nu mantak kabeh tentara deuk siap ngabela Gus Dur termasuk 70% polisi ngabela Gus Dur geus bugu banser mah geus bugu pangerdusa mah siap untuk membela Gus Dur da embung kulaon takut mati cek jeung bae aing jadi presiden kumaha engke tanggung jawab ka Allah ieu ge aing sakieu geus tuna kumaha engke ngan pan nyana geus bebeja mun ditanya cek Gus Dur aing mah di jero kuburan siapa nama Gus Dur apa pekerjaan? Juru dakwah. Kapan dakwahnya? Melalui jabatan presiden saya dakwah. Berhasil atau enggak? Yang tahu, yang satu. Kamu jangan tanya-tanya saya. Gus Dur mah bisa kos gitu ya tanya nama. Yang jelas saya adalah juru dakwah. Catat oleh kamu. Matanya ada tidak jadi presiden. Oh, kesalahan. Tangga gua, wah kesalahan. Makanya saya mah tidak ada yang dibenci. Soeharto, saya tidak benci. Amin Rais, tidak. Itu sudah gerak Allah, tidak ada yang dibenci. Saya mau diselamatkan oleh Allah cuman melalui Amin Rais. Segala kos gitu doang. Kan eta mah dis dieu, dinomna di setting, di videokeun jelema nyaho kabeh. Satu-satunya yang menurunkan saya adalah Amin Rais. Suruhan Amerika. Tapi saya tidak benci. Justru melalui Amin Rais lah saya selamat. Nanti saya di surga. Eta kok gitu doang teguat aing mah. Aya tungtungan tah. Mbungan ya nama salamet ya nama tanda keselamatan anak datang ke kuari berduyun-duyun anu ziar sanu nitah ya kalau orang madiri itu ayan paeh ya mbung batur kita tangga ke mbung jarah itu ke kiai anu bogol anak hebat gara-gara kagolkar kuari murid dan mbung jarah tapi Gus Dur terus baik datang ke ngis ayan nusa poe dirinya zarah teka bagian tebalik tebisa zarah hadiah di mobil baik lain sa mobil dua mobil puluhan mobil nu hadiah di mobil bae datang ka kuari terjadilah pembongkaran lantaran kehujanan utuh Gus Dur geus dibuktikeun ku Gusti Allah nu mantak hese nyaritakeunana sebab ka Gus Dur mah musuh bae rinduan kuari eueuh Gus Dur saha nu bisa mencairkeun eueuh nu bisa mencairkeun tentang MPR tentang DPR tentang kabinet dan lain sebagainya urang gecang caya bisa entah-entah isi ngajalankeunana lantaran cewek malulu kondebe pagede-gede aya nu susuna gede panetet teh
Waduh, kipudoli mah lain leuleu banget leuleu susupan. Ah, teu beres teman. Geus pasti ni bae jeung Haji Pendi, sing sabeulah yeuh deuleh tolol. Aduh, geus teu beres. Paela tupat tahulahum abwaabus sama. Moal dibukakeun ka jeung kumaha ge, nu mantak loba jelema ketika maca Al-Qur'an ngadengekeun kiai, nu jadi polisi aing hayang pensiun dini. Nu jadi PNS aing hayang pensiun dini lah neuk ngaji bae. Aya loba jasa teteh nu kos kitu di Jawa Timur, Jawa Tengah termasuk di Banten ge. Aing hayang pensiun dini Inggris jasa beusi pae. Teu nyaho kapan pae mah engke pae. Keur ngagugulung hukum-hukum Belanda la tufattahu lahum abwaabus sama. Masyaallah. Datang ka hiraya di sisana, datang ka kiamat. Setelah kiamat wala yadkhulunal jannata fi sammil khiyat. ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Engke kiamat sanggeus kiamat diganti taneuh teh. Eueuh lautan dataran kabeh. Eueuh gunung. Eueuh tangkal kayu panon poe hanya sahasta. Didinya lah hararuda digiring melalui amal na masing-masing keuleup. Anu paling indah mah leumpang teh para mursalin, nu paling indah mah para anbiya, nu paling indah mah para aulia, aulia Allah, nu paling indah mah para ulama-ulama solihin. Yauma yas'anu ruhum. Dina poean berangkat lempang ti kuburan masing-masing melalui cahaya ilmu na masing-masing, cahaya ibadah na masing-masing. Kur mursalin mangges puguh pilihan Allah jelas, ambiya geh kitu keneh para nabiin, iyalah para siddiqin, para suhada, para solihin, aulia-aulia Allah cararang nyana mah eueuh geuneuk malekmek. Ilmu nukuari dibikin ku Gusti Allah dititip kunyana di ropea rempanen aya ilmu teh ieu titipan ti Gusti Allah. Embung nu haram dihalalkeun, nu halal diharamkeun jenteing jaira ge bakal paeh ieu ah deuk disampaikeun bae haram-haram, halal-halal, makruh-makruh sabodo teuing. Nyana mah hiji bae hayang meunang ridho Allah. Geus sabodo teuing jelema deuk nyerieun deuk henteu teh aya nu kasinggung DPR, aya nu kasinggung eta mah pejabat sabodo si aya aing ngarasa kasinggung mah ieu mah ti Gusti Allah. Nyana mah terus bae sakumaha kareta api ngajek-jek bae jujur tu kata Rajang Ambalaya loba anu pararegat loba. Terus di akhirat nangke yauma yas'anuruhum cahaya ilmuna jeung cahaya ibadahna caang. Nah, iya nu buang ka warah tadi kafir mah para roek teh nyaho jalan. Musyrikin teh nyaho jalan, kafirin, musyrikin, munafikin kabeh teh nyaho jalan. Termasuk jelema-jelema nu maksiat teh nyaho jalan. Teh nyaho jalan. Kulantaran teh nyaho jalan atuh nu ti kaler ka kidul, nu ti kidul ka kaler, nu ti wetan ka kulon, ka kulon ti kulon ka wetan. Watu Ambalaya nyana silih tanya di kabar sia, bukan mah ka kulon weh, lain ka kulon masar mah tu wetan. Weh, kulon aing geus si wetan. Teh ka kulon ah Ambalaya. Watu nu ti kaler ka kidul, nu ti kidul ka kaler, cak nu di kaler di kawana, ka masar. Masar mah di ditu di kidul, weh, aing urang kidul. Cak nya di kaler, cenah aing pan urang kaler. Eueuh, masar mah teu nyaho jalan. Iwan tapi ambia mah dipanggil ku Gusti Allah, mursalin dipanggil, siddiqin, suhada kitu keneh para aulia-aulia Allah, kitu keneh ulama-ulama salihin anu tanpa pamrih keur di alam dunyana. Cang yauma yas'anuruhun cang blak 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 di jalan kapanggih jeung nu ngalamun hese ngalamun Aisa ieu mah mama kan. Anu keurieu teu ka Golkar kan entah mama mama milu ayo sia milu di dieu milu di dieu tah milu yauma yas'anuruhum murid-muridna marilu dina cacaang elmuna
mari lu kabeh berangkat ka mahsyar. Wow, brek datang. Ieu mah mamanya, lu keri asup ka Golkar lo bawa mah atuh. Paingan poek mama sarua. Heeh, ieu ge mama ge poek ieu. Emang mama teu tobat. Sia ngomong-ngomong tobat. Aji urang ka mana aing ge puyeng puguy. Teu nyaho arah ka mana ieu. Mama si keri ka Golkar. Ulah ngomong ka kitu tolol. Aing keur bingung sih ngomong kos gitu, tambah bingung aing. Lain kula ge pan diajak ku mama, cak mama cenah engke urang babarengan di akhirat teh ieu ka mana. Ya pasti ka neraka geus kieu mah. Siapa mama Golkar. Aduh, aduh, aduh. Nah, iyalah datang ka masa. Para mursalin kerna gawa ngadagoan anbiya, siddiqin, suhada, aulia, solihin. Tararenang ulama darariuk dihareup karariuk. Silih tanya di ditu teh eueuh bae kasusah sebab naon sebab di dunia geus dijelaskeun ala inna aulia Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun eueuh sieun eueuh prihatin di dunia jeung di akhirat akur bae di dunyana eueuh kasian sugan sieun ka jelema teu sugan sieun ka momonon henteu eta mah cenah ka kuntil anak ya remeng-remeng menyak walisin ka kuntil anak. Nah, eueuh kasieun la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Wae nyampaikeun nyampaikeun digaekeun deukeun teu. Eueuh jelema nu ngadengekeun. Cacing ngadengekeun. Kitu wali mah. Aing mah jeung cacing geus bisa bae. Geus pokona mah. Eh cacing. Kenaon maneh? Tiis cenah cek kana ye. Di jero embel, budak bari bentuk nyon embel. Si tiis, tiis biasa. Kaluar atuh mangga. Oh. Nanya coba ayeuna ka kiai nu ngeridit. Kiai, tiis apa panas? Can kabayar kreditan panas eleh ku cacing. Cacing bae ditanya tiis, akeuna diembel. Kiai nu ngeridit panas. Eleh ku cacing. Tolol ta kiai eleh ku cacing bloon. Panas sagede. Tuh wali badak jeung saha bae. Ya. Jeung jin dakwah teh wali mah, jeung hewan ngobrol akur. Teu masalah. Sugan aya rempan, sugan aya sieun teu aya. Nah, ieulah di akhirat jelema-jelema anu ngabohongkeun ka ayat Allah, atigung-atigung somong, teu daek nuturkeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Di akhiratna la yadkhulunal jannata hatta yalijal jamal fi sammil khiyat. Ngabahasakeun lalage pohara supaya kahartiku urang cek Gusti Allah. Eta jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat aing kafirin munafikin. Agama-agama di luar agama nu dipikaridho ku aing. Termasuk jelema-jelema nu maksiat sementara mah ini bakal diasupkeun ka neraka. Wala yadkhulunal jannata mual arara asup ka sorga hatta yalijal jamalu hingga onta asup pisamil khiyato dina liang jarum. Maksudna naon nyontoan ku mual-mual asup ka sorga sakumaha mual asupna onta ka liang jarum. Tok gera onta dedetkeun kalian jarum moal tah moal asup onta kalian jarum lantaran onta mah gede yang jarum mah leutik sakumaha moal asup lah onta kalian jarum siage ku moal moal asup ka sorga pecis kos onta moal asup kalian jarum moal asup ka sorga kajen ku kumaha urang lamun ngaji tauhid teh kapankeun nyaritakeun maha kawasa Allah kumaha kakawasaan Allah. Lamun dunia diasupkeun ka jero endog mampu henteu teu. Atawa onta asup ka liang jarum mampu henteu teu keur nyaritakeun kudrat Allah atuh mampu Allah mah ima ontana dileutikeun diasupkeun ka liang jarum. Wa ima liang jarumna digedekeun atuh Allah mah maha kawasa eta keur nyaritakeun kakawasaan Allah. Ngali mah keur carita pas-pasanna onta diasupkeun ka liang jarum moal asup sia. Kajen ku kumaha ge dunia diasupkeun ka endog moal bisa. Komondok puyuh maletik. Tapi kuari mah lain soang bae nu endogan jelema ge endogan.
aya bahasa moal aing mah moal nurut datang ka orai jangjangan sarua tah bahasa aing moal nurut ka sia datang ka orai jangjangan moal aing geus sarua datang ka onta asu kalian jarum moal nurut aing mah ieu teh sarua takos kitu teh sarua nah aku moal-moalna ieu geus sarua ku moal-moal asu ka sorga sia datang ka onta asu kalian jarum kunaon eta teu mungkin onta bisa asuk ka liang jarum sebab onta gede liang jarum leuntik ieu geus sarua moal mungkin si asuk ka sorga sebab sorga mah tempat jelema anu saleh sedengkeun siat oleh jelema kafir ku moal-moalna kos moal asukna onta ka liang jarum masyaallah bahasana pohara jas wahwa gairu mungkin fakadza dulu lamun onta teu mungkin asup ka liang jarum leutik kitu kene kafirin musyrikin munafikin moal asup ka sorga pasti moal asupna ieuh kedahsyatan siksa Allah wa kadzalika seperti kedahsyatan siksa Allah eta najzil mujrimin kaula ngabales ka jelema-jelema daroraka bil kufri dengan kekufuran ari eta mah jelema nu maksiat ka sok ka neraka namangan diseseh doang diseseh model DPR ka neraka model MPR ka neraka model pejabat ka neraka kunaon jadi kiai kok ka neraka lantaran ngagugulung lain ilmu Al-Qur'an tidinya bae geus wa malam yahkum bima anzalallahu faulaika humul khasirun nya ngagunakeun ngutak-atik hukum teh lain tina Al-Qur'anul Karim geus daraka berarti yakin keun eta lamun teu yakin eta ente ngagelok berarti kudu yakin neraka berarti penyabet neraka aing mah yakin jasa bakal ka neraka lamun teu tobat ye cenah kitu amat emang kitu aing mah ye kitu bae aing mah geus lamun teu tobat mah cilaka bae mun tobat bisa tuh bisa ai tobat mah carana tobat mawa sapi sia ka aing aduh ketawa kiai cenah beulian geus ih ka Golkar ge disogok kumaha ieu ka surga atuh duh ka surga teu mah sapi-sapi acan mah ceneh ya rugi aing atuh bener-bener di alam dunia cilaka kawehan ha diseseh doang ieu mah ieu lurah bae misalna mabok adinyana zina adinyana kana neraka tah nah ku malaikat dicekel buukna digubiag gubrag-gubiag engkenya na bebeja ka malaikat Malik gedekan sama warna ngancul jan deui ngomong lurah di ada panas ulah ngomong sia keur ieu geus sia jinak teu ngomong aduh jan ulah panas teh ngah sia malaikat panasan deui tambah mana geus lalecet jan kagak lecet digubiak di war ah daripada loba gawe aing mending dijejek bae kana war. Aduh. Gusti Allah. Eta kagara kelurah. Itu komo bangsa. Nah mau dicaritakeun pokoknya. Ya Allah, ya Rabbi Gusti. Kumaha tadi neraka? Lahum jahannam mihadu wa min fawqihim ghawas kafirin musyrikin munafikin jelema anu maksiat dikejeburkeun ka neraka moal diasupkeun ka surga di neraka na dibere penghormatan ku Gusti Allah sakumaha keur di alam dunia lamun nyana di dunia masuk hotel keluar hotel beuh mun carita hotel di Jakarta aya nu sapeuting 3 juta 5 juta 10 juta 15 juta eta keur carita daerah Jakarta di Bandung kitu kene Surabaya kitu kene kuh lamun ka ditu mah ka luar negeri beuh aya nu sapeuting 100 juta aya nu 500 juta sapeuting aya nu 500 juta kieu cenah mah lamat atuh sia mah jelema susah teu nyaona naon mentek sekali-sekali atuh jadi jelema sugih emang kumaha itu kok mahal amat lain masalah tempatna
kurang datang ka ditu geus dipapageun make Rolls-Royce di lapangan udara ge. Di jero mobilna ge geus eueuh carita panas asena ge ditanya hayang sakieu leuwih apa dikurangan. Di tukang awewe geus teu make kutang-kutang acan. Aduh, emang kumaha? Emang sia. Paling kalos men. Harudang. Itu sapira los men atuh. Itu batur mah datang ka ditu langsung disayagikeun berbagai menu. Besi urang teu betah menu daerah Indonesia dibere, menu Malaysia dibere, menu Singapura dibere, menu Australia, sadunya menu aya kabeh. Kos kitu, mata kula teu betah harita jadi jelema sugih. Kesel loba aturan. Idinya awewe ambalaya sadunya aya titah milih. Dimerekan disusuna di dia Indonesia, disusu dimerekan di dia Jepang, di dia India, waduh Amerika, Australia, udah siapa yang ingat dengar dengar cerita ti aing banyak helanan lah. Masyaallah, nanti aing itu betah, itu sakos gitu neraka, aing ngan eta mah keur sugih bae bae lah. Dah, emang gua bae. Lalakon eta sahabat eta eta di hotel eta bau bisnis ge bangsa bisnis lain cara bisnis toge tempe kos cari itu atuh bisnis ge jual beli senjata Adnan Kasogita nu sok didi bisnis ge bisnis minyak berbagai negara-negara bisnis dagi geus lain bisnis-bisnis butuh bangsa bisnis batu bara. Aduh bisnis emas. Mas Tono. Mutiara. Masya Allah. Orang maku hari lamun carita batu cincin baik. Di mingguan nu 1000 nu 2000. Ambalaya dipakai kurang saminggu baik diambuan bau bentak batu lagi geus teh nyaho asli teh nyaho sintetis geus nyaho plastik pokoknya menu penting mengkilap baik geus lah lompat orang ke Jakarta tunggu nanti pemainnya datang jol ti Australia jol ti India mawa nyana jamrut India mawa nyana batu Australia mawa nyana batu tiki itu berbagai negara anu rubi asli rubi binur sebetulnya oka rubi binur kan kemudian tuh naon gitu ngaran sapir oh datang tanya iya nu letik iya 100 juta nu iya 300 juta nu iya 500 juta nu iya 1M nu iya 2M tepat orang ngomong bisnis kos gitu pokok imah ke doyong imah ke carita baik di Jakarta teh kos kari itu bisnis te. Kelas-kelas batu mutiara Masya Allah lain lalagaan mun orang masih kene kurang puas kene we nanti sebentar lagi telepon berbagai negara-negara orang matu paling hebat Kalimantan ya paling hebat batu Garut ya atuh akur-akur bae ejo cara jamrut atuh lain deui kadarna tapi kan urang geus merasa puas bae Garut ieu waduh luar biasa pohara wah aya deui batu teh ieu batu lodi ieu mah hideung keneh ke saminggu bakal hejo angel ternyata taunan ieu nu kerleup-kerleup ge ieu kali baja aju dibaca ku jelema anu cadel kalina ieu maja teteh kos itu teh maya maja ya Allah diproduklah di luar negeri kali maya Australia kali maya India jol datang ka urang kaliru urang oh ieu kali maya ieu mah India oh ieu mah kali maya oh ieu mah Australia ieu mah kali maya ieu mah Singapura dibuat sedemikian rupa asli nama di maja Masya Allah hayang sabara karung nyokot sia di ditu. Eh, ambalaya di maja bawa kurang ka dia jatuh ting seger lima terus siapa nyokot lah di luhur jalan tetep mahal lu asli nama
kalima yanu asli nama teh bisa dijual kituan bae tetep bae aya pemain-pemainna datang langsung ti Jepang, datang langsung ti India. Aya bosna di Jakarta teu meunang diproduksi di Indonesia, bawa langsung ke Jepang, dibuatlah di Jepang sedemikian rupa, dibawa deui ka Jakarta. Nah tatadina meulina nu sagede kieu teh di Jakarta mah di Kalimaya paling di Maja paling ge nilaina teh 100.000 200.000 sagede kieu, geus diproduksi di Jepang dibaguskeun jadi 500 juta. Mentak mahal amat Kalimaya, neangan urang di Maja nu mahal aja eueuh atuh mahal bisa. Siapa yang anak kemaja deh paling kebo ayah di itu. Geus kaluar ti Jepang, geus kaluar ti India, dibuat. Urang geus moal nyaho, nu makena saha? Tuh, nu makena SBY. Nyana geus kikian bae, oh ini cenah dari kali gitu. Bohong, nyana makan bagus. Nu susah bae gembung makan nu jore atuh komo nyana nasugi. Mun saya mah cenah sederhana cak Jokowi tae podol serok. Nu susah gembung make nu jore atuh komo nyana. Eta mah cenah nyana make nu susah bae ka urang bebejana. Emang nyana ngaji di mana nu ahli tasawuf gembung make nu jore. Atuh kitu bae sih ukuranana. Cenah nyana mah make nu jore bae. Aing mah wani aing ka ditu deuleuk ku aing. Deuleukeun bajuna nomor sabaraha, sabaraha hargana. Kiai bae nu tasawuf embungeun make nu 100 200. Eta kiai. Mun boga mah kabeh ge hayang anu harurung harerang mun boga mah. Saki ge ngaji ku bonu teu ngaji. Jokowi Irham Mondok na nyana. Teu kacaritakeun na santren jajanan mah. Eta mah ka urang bae kos kitu leugeun ge engke korupsi deh bae. Atuh lamun nyana bener-bener make nu jore bae mah moal korupsi. Atuh ku ari ge menteri-menteri na geus disadiakeun kieu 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 eta teh jang ladang korupsi. Ye, mah kumaha? Ima pada urangna bae geus ngomong. Saya masuk aja gitu ih. Ya kemana ya ngaji? Lahum min jahannam mihadu wa min fawqihim mughawas. Sakumaha di dunia namanehanana ti hotel ka hotel, tinu mewah ka nu mewah, tinu megah ka nu megah. Carita hees tegeh kudu dihandap nagmah make spring bed lagian lain anu sakumaha biasa aya nu aya cayan aya nu dikompa aya nu ambul-ambulan di mana asup ka dinya teu kadeuleuan jelema panai urang mah asup ka dinya hudang nyeri awak atuh pan kasurina nama lain disetel kasurnya nama oh ieu teh panas tiiskeun oh ieu teh tiis panaskeun masyaallah. Geus diciptakeun sorga di alam dunia jelema nu saruk iman nu mantek ketika jadi gubernur embungeureun tina ka gubernuran, ketika jadi menteri jang cina mah ngan sapriode dang tapi naik deui bae, ketika jadi presiden mah komo nomor hiji. Aya nu sapriode doang hajueureun moal aya. Mun bisa mah kuari ge SBY minta tanda tangan masyarakat hayang jadi presiden deui. Ku sabab laon? Ieu ngeunaheun jasa HS-na ge mantep. Emang urang gitu HS. Eng di mana ya? Wah, itu kasur tuh. Ngeunaheun, beuh udang nyeri. Urang dikitu-kitu ngebul kasur. Pamajikan ngomong, emang sare didinya hubung. Saya 2 tahun mah tadi teu dipoe, cek jeung nanti paingan teu teuas jasa nyeri awak ieu. Bareng dideuleut tumbil lama lulu. Aduh, budak tumbil geus incuan didinya. Heuh, kaselangat. Tebata kurang waktu paega atuh sabodo lah Gusti. Tapi deuleukeun bupati, deuleu gubernur, deuleu presiden. Nu matak nyana ngeunaheun jasa teh ngomong ka rakyat bae. Pusing saya mikirin rakyat teh podo sero. Lamun nya ge pusing, sapreda tuh gantian jurus sejen jante. Berarti kan dibalik pusing aya naon? Kitu bae sul hese-hese. Wah, cenah Kiai Ci lain kos kitu kumaha? Emang kos kitu. Maker carita kangeunahan dunia. Oh, boga imah di anu boga, di anu boga, di anu boga. Wih, dingeunah-ngeunah. Keur carita sare di handap amparana nangis hese nyarita kena di luhur selimut nangis luar biasa. Di naraka ge sarua. Penghormatan Gusti Allah terhadap kafirin, penghormatan Gusti Allah terhadap musyrikin, penghormatan Gusti Allah terhadap munafikin, penghormatan Gusti Allah terhadap jelema-jelema nu maksiat di neraka keun dibere penghormatan. Kumaha di nerakana? Lahum min jahannam mihadun, tetap ka ahli neraka. Di neraka jahannam teh
ayat permadani amparan firas. Wa min faukihim gawas. Di luhurna ayat selimut jang nutupannya na. Aduk indah jasa. Masya Allah. Cuman ciptaanan lagu si Allah teh horenganan amparan jeng selimut teh minan nau sonur. Aduh, tempat na sene, amparan na sene, horenganan selimut na ke sene. Berartinya nama ke selimut, selimut sene. Dikitu-kitu ge, ulah pake, pake, pake. Cak malaikat, iya selimut, ayo tekudu pake selimut, binti pake bae, ini pemhormatan. Deku maha coba, ayo. Dihandap kasur, pake bae, kasur tina sene mangkani. Muali umal pake, pake. Cak malaikat mali, pake sih, udah tadi pake. Wow, disentak ku malaikat. Penghormatan siap pakai. Waktu dihandap di amparan, di luhur, di selimutan, maka sene atau ambalaya awak. Di borogon ku sene. Itu menang itu. Sebab lamun itu maka selimut, nyana terlalu laluasa. Tapi kan di selimutan makan, maka sene ngenahin. Hanet. Masya Allah. Di amparan make sene, di luhur make selimut, selimut sene, tempat na ge sene. Nah, iyalah wa kadzalika najzil zalimin. Itulah Gusti Allah mere siksaan, mere babalas ka jelema-jelema. Anu henteu iman kana ayat-ayat, yakni ngabohongkeun kana ayat Allah. Istighfar, takabur, sombong ya tedek. Make kana aturan-aturan Allah diasupkeun ka neraka jahanam, dihandap di amparan seuleuh, di luhur make selimut seuleuh, titah dipake bae. Wa kadzalika, kitulah najzil zalimin. Kaula nu agung ngabales ka jelema-jelema nu buang kawara zalim waktu di dunia. Kumaha lamun jelema nu iman cara urang? Engke di akhirat na kumaha nu tadi dibukakeun pan urang malawang teh. Langit ka hiji geus dipapag, langit ka dua dipapag, langit ka tilu dipapag lantaran kaambeun ku malaikat. Pan malaikat mah ngaambe ku ari ge. Aambean malaikat teh kana roh urang teh kaambe. Urang lamun sering zikir, urang lamun sering maca shalawat, urang lamun sering tadarruk ka Gusti Allah kaambe ku malaikat. Seungit. Aambean malaikat mah seungit lantaran malaikat mah teu dahar, teu nginum, teu sare aambeanna zikir. Ngambuan kaji penti rada bentuk diambuan ku malaikat hangru diambuan ku malaikat nu sholawat nu zikir sengit mantak begitu datang ka langit ka hiji ngis dipapag ku malaikat ambuan nya nangis lain deui sengit model koskie anu titah langsung ka luhur. Langit kedua model koskie anu titah langsung ka luhur. Nah engke kumaha ieu ka dituna. Walladzina amanu wallahu alam bisawab.